Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala aydan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulata'uhu salihina wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Wa qala aydan man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah, para kiai, sesepuh pondok pesantren nu aya di ieu-wengkon, sesepuh madrasah, sesepuh masjid nu aya di ieu-wengkon. Muga-muga guru-guru urang sadaya nasihat wal afiat, jembar manah milik rizkina, barokah yuswana. Ais pangampi pepayung lembur pangersa Bapak Kuwu atanapi anu ngawakilanana pangersa Bapak Kaur, oge Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan sadayana. Teristimewa Sohibul Bait, Sohibul Maqasid nyaeta pangersa kulawargi Jembar Bapak Saari miwah Ibu Saari. Ibu saha? Ibu Samsiah. Mudah-mudahan ieu hajat sing ageng barokahna. Khusus kangge nu hajat, kangge panganten anu babantu ti saminggu nepi ka peuting ayeuna nyamangnya moho anu geus masangkeun terpal ti anggangna saminggunya, nu ngampakan suluh aya, nu ngareretan daun cau aya, gegeroh teu eureun-eureun aya. Ai beungeut dikumbah, ai piring dikumbah, ai beungeut henteu aya. Matak ieu hampura kata tangga peuting ieu kagandengan keneh lantaran ieu ngahaja Bapak Saari teh ngumpulkeun urang sadayana teh lain rek ujub pamer ria takabur teu deuk, tapi sejak rek dedel doa
malah mandar ieu rumah tangga neng sasih Neng Yanti Yulianti anu diakadan ku hiji lalaki langit lalanang jagat Taufik Hidayat. Ih ngomong-ngomong nu mana pangantena ieu? Ih atuh gawe naon aing ngomong jeung saha atuh ieu engke. Pan ieu ngahaja bapana ngondang kula teh meureun jeung mapatahan panganten, aya nu di papatahanna sare. Aya eueuh ieu teh. Ih bejakeun ulah ka emplut-empludan gitu. Para sepuh sadayana tenang we panganten tenang. Abdi ge surti Neng Yanti. Abdi surti moalami teuing lantaran pakaur ieu acara peuting ieu sabenerna patojaiyah jeung kahayang panganten. Ai kahayang panganten peuting ieu teh ulah ting loba jalma barali ka ditu gawe naon? Nyamangnya. Apan karasa ku urang mangnya. Udahlah culang cileuh. Heeh. Ngartos napa boten? Lantaran ieu peuting ieu acara patojaiyah teu sasesuai jeung kahayang panganten. Kahayang nama panganten ieu ulah aya jalma. Tuh, segala gelas ditoker si eta mah. Nuhun. Moga-moga nu mere cai sing panjang umur. Los teuing batur paraeh los. Ketinggal mayahna bae sorangan. Yakin ieu teh agenda panganten mah lain kikianan. Mayahna mah geus rek ngabobok ceng-celengan peuting ieu. Leres kitu Pak Kawur? Mantak ieu hati-hati ka urang dia. Utamina Bapak Saari sing surti lantaran cek BMKG Pak Ustad cek BMKG peuting ieu bakal aya banjir lokal. Nu kaduana gempa lokal. Matak bisi engke Mang Saari di kamar engke ngadenge rukat raket tong ibur. Geus mending ngungsi ka imah RT ka ditu. Tong diganggu panganten mah. Lamun Ibu Samsiah ngadenge rukat raket ulah kepo neng kunaon? Ulah mending nurutan beng geus. Atuh heuh engke pan cundaknya incunya anak. Gitu rame. Betul? Tah mantak ieu mah peun ka Bapak Saari hampura kuring moal lila teuing katilu kaduana atuh kuring ieu geus 3 poe can balik. Gitu. Mantak atuh geus sono ceuk. Nya horek 3 poe mah kieu meureun teu balik-balik atuh rek mawacasan di imah. Itu. Atuh ieu mah da teu mawacasan atuh ngedrop kami. Atuh HP ge teu di drop mah atuh ngulahek. Atuh sarua lalaki ge teu dicas mah atuh ngedrop sarua. Ih, atuh heuh. Matak engke lamun rek nguir deui kami ka Cirebon ka dieu 3 poe 4 poe atuh rek pamajikan ameh mawacasan gitu. Bisi hayang ngecas di jalan Pak Kaur. Palajengna para sepuh sadayana. Hampura nu kateda, hamputeun nu kasuhun. Boh bilih laku lampah pribados, bahasa pribados kirang merenah cek ukuran urang dieu. Uga-muga sing ageng panghampura. Kalayan tengidangan rasa hormat takdim pribados. Mudah-mudahan urang dieu sing ageng maklumna. Etang-etang urang tukar budaya. Kual sakitu melalui riungan ieu sakaya deui pribados ngiri ngadoakeun. Moga-moga Neng Yanti miwah Aopik sing dipaparinan murang kalih anu solehah anu soleh rumah tangge anu sakinah mawaddah warahmah geus jadi cita-cita kaum muslimin hayang ngabogaan rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Dinas ku Quran bahwasana Allah nyiptakeun jodoh, Allah nyiptakeun naon pasangan teh tina jenis urang sorangan malah mandar cenderung kana katenangan, cenderung kana kasayan. Coba lamun Allah nyiptakeun jodoh urang tina jin atau tina sasatoan rek kumaha coba urang? Yakin moal aya karukunan. Nu mantak diayakeunana Allah ngayakeun jodoh dina jenis urang sorangan. Bahwasana awewe eta diciptakeun ku Allah tina tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri panghandapna anu pangpondokna
maka didinya munasabah awewe mas hanajan geus diomongan ge atuh kitu di kitu di bae kilang kitu awewe dinasehatan marak kedawang komo lamun teu di nasehatan mata sapinter-pinterna awewe angger bengkok komo lamun teu dinasehatan beuki bengkok tak kuhal sakitu ka para lalaki aopik mana ieu khususna ka aopik lalaunan naon cenah lalaunan ulah main habek bae bisi potong ih geura heulaan teh mah badami jeung awewe heuras teuing atuh babari leweh awewe mah betul leuleuy teuing atuh moal dianggap ku awewe mah naon aing boga salah ke beliek kitu betul tah mata jeung awewe mah terlalu keras sing kompak arek mah terlalu keras terlalu lembah terlalu lembek terlalu lembut yang sedang-sedang saja nu sedang baik heuras teuing lembek teuing atuh lembek atuh moal kapaga ku ibu atuh heuras be dobol salana diang ke tah kudu sedang baik gitu tah bo ieu kahartos teh ibu tah ieu mah keun urang mah etang-etang hiburan ieu mah ngahibur nu geus babantu nyamangnya tunduhun etang-etang ieu mah ngahibur nu geus babantu pan biasa Pak Ustad aya di nu hajat mah gitu tah palawari teh kabagi sabaraha bagian aya angkatan darat aya angkatan laut nu kumaha angkatan darat tah si eta mah angkatan darat mah tukang narima tamu lamun aya tamu ditampi ku si eta nah, aya piring kotor wadah kotor diangkutan ku si eta anapun angkatan laut di tukang tugasna tukang ngumbahan piring tah matak ieu Mang As'ari bisa sukses hajat kieu punten lain ku sorangan angger butuh ku tatangga naon cenah tah matak urang sing tatangga sing hade sing rukun lantaran urang mah teu bisa hirup sorang teu bisa urang hirup sorangan tanyakeun ka pakaur lamun urang hirup sorangan moal bisa buktina hajat kieu mah urang Mang Sa'ari nya Mang Sa'ari ih molor henteu keur hajat kieu yeuh keur hajat kieu urang butuh loba dulur teh gitu betul mantak hirup sing akur jeung dul sing akur jeung tatang kieu buktina urang keur kieu butuhna yeuh betul nya mantak alhamdulillah ieu siri ning tatangga Mang Sa'ari mah saroleh tatangga Mang Sa'ari mah saroleh buktosna sanajan capek ge maksakeun pan ka dieu nya hadir leres ce tapi sanajan kitu etang-etang urang ngamalkeun pidauh Kanjeng Nabi bae ce nya mana ce Kanjeng Nabi asyaddun nasi hasrotan yaumal kiamah pang bangetna rasa penyesalan isukan di poe kiamahnya eta rajulun amkanahu thalabul ilmi fid dunya falam yatlubhu pang bangetna jalma isukan disiksa ku rasa penyesalan disiksa ku rasa hanjakal anu eueuh tungtungna eueuh obatna nyaeta jalma anu waktu di dunia kaburu ngaji tapi teu dilakon kaburu ngaji teu dilakon padahal ka majelis deuk ka masjid deuk tara teuing hayangeun si eta mah milu ngaji hayuh wae alasan teu kabur hayuh wae alasan loba pagawe disampur ku disampurna tin etin hayu aya etin nur aya nur nung is esih aya esih oh araya kabeh hayu pangaosan pangajian jung we ti heula aing mah teh hayang budak eta ngaji kitu aing pan apal sorangan boga anak leutik kitu teu cukup sautik jajan teh jadi naon kamuntang kamanting nyalahkeun bud padahal mah indungna nusang heuk padahal indungna nusang padahal indungna nu ngedul ngedang kumaha
atuh rek ngedeng mah ngedeng bae mah padahal indungna nusa nu ngedul tamatak urang ieu mah nu kumpul ka dieu sing barokah amin. Urang kudu inget kana pepatah kolot urang baheula nya ge urang hirup teu boga naon ngaji mah kudu da lantaran kudaek ngaji mah urang hirup teh barok. Tina ladang ngaji teh urang atuh wawuh jeung jalma tina wawuh teh aya peluang aya wae meureun nu nitah aya nu butuheun tanaga urang betul. Saha nu nyaho matak si inget kana kolot kapukur yeuh mere beja ka urang dieu. Duh kalah rapat saya eta bener. Oh cia meureun. Cecak anggeus sepagawean di dapur meureun. Bu, pan baheula ge baheula kolot urang can aya list. Nya can aya list. Motor can lob, mobil can ngalideg. Motor can lob, HP can ai, dararaek eta ngaji. Betul. Zaman baheula mah meureun-meureun kumaha. Jabaheula mah kolot urang mah daraekan kana ngaji sanajan kitu ge ceu eta listrik can aya betul tapi daraek ngaji urang dieu geus kasohor urang Cirebon mah lantaran ai Cirebon jeung Banten teh sadulur atuh Cirebon pangkolotna betul nu Banten nu ngorakna matak adi lanceuk Banten jeung naon mah jeung Cirebon mah adi lanceuk ieu mah urang Banten ka Cirebon atuh nganjang ka imah dulur betul atuh dasar lagi nganjang ka imah dulur piraku bae aing balik lengoh atuh ngaranna ge imah dulur ieu pakaur betul ye baheula kolot urang ngaraji kilang kitu eueuh listrik borok listrik zaman baheula kamera eueuh sound system eueuh aya ge toa menhajat lain nanggap pongdut nanggap toa baheula mah betul bari jeung eta ge naon ngongkon teh kumaha ladang aki keur rame-rame akina beak jot teh pareum betul tuh kilang kitu ge baheula eueuh listrik tarae kana ngaji buktina ajaran kolot baheula nepi ka urang zaman ayeuna alhamdulillahirabbil alamin borora ahli listrik baheula mah WC ge teu baroga naon baheula aya WC ceu mana WC baheula mah ngising di mana ka sawah ka kebon baheula mah urang ngising di mana di WC 1 hektar di jarian batur eta di kebon batur parahna kumaha lamun peuting mules pan ripuh ka naon anteur aya kitu hayang ngising atuh ka ditu be sorangan sia sieun kumaha cek salakina geus ngising be si hawu ka lamun geus turuban ku lebu teu pamajikanna kajeun kitu heueuh kajeun ke aing isuk nu miceun cek salakina teh kitu bener ka heueuh bener ngan beh kulon sia ngisingna aya kitu beh wetan mah aya tai aing horeng salakina ge sarua borangan gitu beh dieunakeun tahun 80 meusan tah aya naon aya opsi ternyata lamun peuting mules bingung pamajikan kumaha cek salakina cek pamajikanna asa ku bararingung mun tengah peuting mules arek indit kasawa sieun dipacok orang kumaha cek salakina nyai teu kudu bingung hegeura nyokot plastik wadahan kana kerese lamun beres alungkeun ka kebon RT bo urang dia baheula ngisingna keresek blower peuting-peuting nu kahilir nu kagirang budak ieu di lembur ngaranna ieu hah lembur Cikirai oh baheula mah peuting-peuting perang tai di dieu ti kulon blower warna koneng ti wetan warna beureum kapendak ku RT isuk-isuknya dina tangka jambu nyarangsang we keresek oh tah ieu tah nu marodolna ieu meureun tah ternyata kesenangan dan kebahagiaan itu sederhana guys
Tidak perlu banyak uang dan harta berlimpah. Dele bisa udut ngariung dele. Ngeunahnya merdeka teu hirup. Mata hirup mah haye, bahagia itu ada di sini. Bahagia itu ada di hati dina kantong sia teh. Lain narago makanya marodol dirinya kita deket hawu. Emang sehari isuk-isuk micen busiat engke dirinya. Jadi ulah sok ngedul kana ngaji di mana wae ge urang aya pangawasan mah sing kersain di lantaran ulah waka ngarti na ce ulah waka euceuk ngarti kana pangawasan ku indit nage eta sakur nu kalewatan ku euceuk ngadoakeun ka euceuk hatta walau kana cai lauk cai ngadoakeun ka jalma nu nutut ilmu mah alhamdulillah. Bahkan saur Kanjeng Nabi ditegaskeun majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Teu kapati-pati hiji kaum kumpul di hiji tempat di rumah Allah, di masjid, di majlis dibacakeun ayat-ayat Allah, dikaji maknana, ditadaburi, kemudian nyaangan hati, nyaangan pikiran, maka kecuali Allah bakal ngalungsurkeun opat perkara. Sabaraha boh? Hiji, nazalat alaihimus sakinah, bakal dibere ketenangan katengtreman dina hirupna. Hoyong tentrem hirup, hoyong tenang hirup. Lamun ibu bapak hoyong tenang hirup, maka langkah pertama dina hirup urang keur nyaangan rumah tangga sing daek tuh buah kasurupan saya tanta. Kudaek ngaji mah hirup teh tenang ce, dibere ketenangan. Yo lamun urang dia hayang bagja, pek neangan harta. Tapi lamun hayang tenang, moal bisa ku harta, kudu ku katakwaan. Puasa kumaha. Kudu ku nyanyahoni si iya. Aing kakarak mendak ya perbendaharaan bahasa. Aya di Ciawi sama nyanyahoanan eta apa kaur di dieu mah nyanyahoni. Oh. Nyanyahoni nya. Catat nyanyahoni. Oh, deuleu tukang son renyem ya deuleu. Aya caina mang. Aya. Bisi eueuh ieu ya. Aing kalau bola bating cai la ilaha illallah ya. Cak aing mah herang-herang kana mah atuh hiji bae. Leuleun nu ieu herang deui sarua. Atawa banget aing ketempona ku Mang Asari jiga cupang kitu. Atuh cupang dibere sabotol ge anteng. Deng ieu mah urang dieu kaajang kan kamu balik teh nganggap cupang meureun nya. Aya caina eueuh. Aya ya. Eta mamang aya eueuh. Oh aya. Tukang son sinsem? Aya. Kopi aya kopi? Aya eueuh. Aya kopi. Kudu nu aing eueuh atuh. Rokona aya? Aya. Eueuh. Aduh. Haram jadah ieu we. Kunaon abdi sok naros tukang son pakaur lantaran ieu acara moal sukses lamun teu didukung ku tukang son sinsem. Betul? Mantak ieu urang mah bisa bagja teh teu bisa ku sorangan. Betul? Nu loba sawah nya ge loba sawah, eueuh nu nyambut, eueuh nu ngurus mah nu enek bisa panen kumaha. Betul? Anggar we sawah lega ge eueuh nu ngurus mah urang moal bisa panen matak ulah nyeseklep eta ka jalma leutik butuh urang kasasama teh sok naon darae kitu bapak ku geroh jalamun leku kararieu mah moal anggeus nya untung we aya nu kararieu daekeun ge geroh tuh sanajan nu kieu mah olok kana udud
cenah cek batur pemuda itu cenah hese diatur buktina pemuda di lembut naon ieu teh heuh eta poho deui aing mah ternyata pemuda di Cikirai kompak saroleh geuning atuh keur soleh bae ieu mah meureun meureun keur atuh keur hade parab ieu meureun ieu mah atuh engke malah teu ka parab atuh kitu di bae meureun ih deuleu kana dicekek budak deuleu cop oh cop oh teke geran ini nagera jadi hirup mah daek ngaj ame hirup tenang matak cirikeun ieu lamun ibu bapak hek ngaji hek digigireun aya nu nundutan tong diganggu eta teh geus meunang katen he naon aya jelema tenang aral jelema aral tenang eueuh jelema emosi nundutan aya eueuh moal aya justru saking ku tenang bisa nundut dan culang cileung nundutan dia tong diganggu ce hese urang hayang ngaratan ketenangan teh matak deulekeun salaki eucu unggal di masjid sok para lalaki gerak kakara ge cek khotib ayuhannas naon sebabna tenang matak lamun hayang hirup tenang sing daek ngaji sing daek ka masjid atuh kakara ge eta ayuhannas khotib ittaqullah cek khotib saking naon coba tunduh sia teh tuh moal tunduh lamun eueuh tah eta diantara nah jadi lamun di dieu jamaah aya nu nurutan tong diganggu sebab eta geus manggih katen jiji nu kadua jalma indet ka pangajian wa ghasyiyat humur rahmah bakal dibere rahmat saha nu teu butuh rahmat lamun hirup urang ditinggalkeun ku Allah ae diputuskeun rahmat ku Allah cilaka tah hirup urang matak hirup mah urang kudu naon kudu daek ngalah neangan rahmat Allah moal ujug-ujug datang sorangan mau eta mah kudu diteangan sebab urang mah umat syariat urang mah kudu nyareat betul nah kumaha Allah bae aing mah ngomong sia kumaha Allah leho ge leho lamun kumaha Allah atuh ngambai bae ka dieu mang leho tang ngambai kumaha Allah bae aing mah belegug dusun ta jalma heeh can anggus eta ngaji dan nu kitu ngaranna can anggus urang mah kudu nyareat da Rasul mah miwarang nyareat ka urang betul tuh matak nyareatna kumaha tah urang mah jalma biasa jaj rumah sak jalma bodoh yeuh nu sok ngaraji ge nu sok ngaraji teuing salamet teuing salamet teuing henteu eta nu sok ngaji ge komo nu tara nu sok salat ge eta teuing salamet teuing henteu komo nu tara salat laras kitu nu katilu wa haffathumul malaikah Allah ngutus ka malaikat ditingker eta jalma-jalma nu ngaraji ku malaikat dinaonkeun dipangmentakeun doa ku Allah ku saha ku malaikat kumaha cek malaikat ya Allah hampura dosana jalma-jalma nu sok ngaraji ya Allah tarima amal ibadahna ya Allah tong waka di maotan kecuali ieu jalma husnul khatimah untung teu ta urang tuh salila urang calik di pangaosan salila eta urang didoakeun ku malaikat sok urang dia boga dulur boga tetangga cantang tuh ngadoakeun unggal saat ila yaumil kiamah malaikat ngadoakeun ka jalma nu sok ngaraji untung teu urang untung komo tukang sonsin semua untung jasa nu terakhir Allah ngalem ka jalma nu sok ngaraji Allah nyebutkeun jalma nu sok ngaji di payuneun makhluk Allah nu sanes saha malaikat di hareupeun malaikat urang disebut
bahwasana urang teh makhluk anu dipika nyaah ku Allah, dipika cinta ku Allah. Muga-muga nu hadir sadayana termasuk jalma-jalma nu menang rahmat Allah, nu kadua menang magfirah Allah, nu katilu jalan usahana, jalan rizkina dibukakeun ku Allah, sehingga urang dieu mahmur, urang dieu barokah. Maka salah satu tujuan nikah teh adalah keur mukakeun pintu keberkahan. Neng Yanti, salah satu tujuan nikah teh adalah untuk membuka pintu keberkahan. Makanya hidup dina peuting ieu husnun niyah wa yambagi lahu ayyan wiya fi tazawujihi itba'as sunnah. Penting kacida keur lalaki awewe nu rek rumah tangga husnun niyah, ngaluskeun niat. Naon niat nu kahiji? Itba'as sunnah, niat nuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ce ih dalah culang cilang dalah. Sok eta urang baheula kawin naon niatna? Erek namatkeun bobogohan, erek meyakeun kapanasaran, erek ngakewek apem. Hah? Naon tujuanana? Kalau engkau menikahi seorang lelaki karena hartanya, hartanya akan habis. Kalau engkau menikahi seorang perempuan karena fisiknya, fisiknya akan rusak. Oh, baheula mah eta ngaran si Wati. Aya Wati. Oh, hampura we ceuwat ieu mah. Oh, budak eta si Wati nya. Hooh. Ai kitu lain aing ku baheula mah aing kabita jasa. Jah baheula mah eta si Wati gul. Aduh, iyo taya pisan lalaki anu kagembang ku hiji wanoja ku ngaran Wati gelis kabina-bina endah nu tanya hinggana ditilik disigir leungig di tukang lenjang dihareup sieup teu aya pisan lalaki nu teu kagembang nu teu kairut ku ngaran Wati. Aduh alaya Neng Wati. Oh. Barang ayeuna geus bogaeun anak 5. He eta si Wati. Heuh, la ilaha illallah. Eta si Wati. Heuh. Nyaan, heuh, lain baheula mah geulis jasa. Ai kiwari nya, baheula ayeuna mah jiga soang. Bohong lojor dulu eta bitis sing kayo. Oh bitisnya juga koramil. Bo mata kagelisan mah aya robahna yo awewe lo sok gegeliseun ulah sok. Iya zaman kiwari Pak Kaur Pak Ustad zaman kiwari loba awewe salah kaprah ai minta kosmetik kasalaki ai dangdan jeung nu sejen pan kegeliseun cek aing mah kitu. Atuh heuh geura deuleu geura awewe zaman kiwari. Ai beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Salawe mah 25 angeun kacangna pariuk awewe zaman ayeuna beungeut herang punduk hawuk beungeut herang punduk hawuk. Nu kumaha teh? Ai make up diparake, ai wudu ditinggal. Naudzu. Matak Neng Yulianti ulah ngarep-ngarep barokah rumah tangga. Lamun teu nuturkeun sunah ulah sapotong-sapotong nuturkeun sunah Rasul mah. Hayang apal Ustad atuh moal anggeus jeung aing mah kudu pika subuh moal anggeus. Makana sanajan geus rumah tangga ulah lesot tina pengajaran guru mah. Kartos. Sanajan aing nanya kali itu nggak hartos nih. Halo, kompaknya metak Neng Yulianti jeung Aopik ulah lesot tina perhatian guru ngaji, guru spiritual kudu boga nu dipi guru. Naon untungna boga guru? Dina hidup permasalahan rumah tangga berbenturan dengan masalah, dengan problem, dengan kieu salah kitu soal teh dilema.
dengan dilema kieu salah kitu salah ngomong salah teu ngomong salah matak aya tanyakeun lamun aya permasalahan rumah tangga mi HP ulah waka-waka nepi ka kolot sebab ai kolot manggarana ge kolot tanyakeun ka indung maneh saha kolot anu daek nempo anakna ditelekesakeun saja nya ge salah ulah komo anak urang bener salah ge pasti dibela betul teh tapi teu kitu kabeh ulah betul-betul tepuh haram jadah doang gitu teu kitu kabeh aya di antarana kolot anu bijaksana aya nu kumaha anu teu neuleuh posisi eta anak sorangan atawa minantu salah masalah bae ngan lolobana mah sok ngabela keukeuh hukumaha ge matak bila mana aya permasalahan rumah tangga ulah waka nepi ka kolot boh ka kolot aopik atanapi ka kolot Neng Yanti ka mana atuh ka guru heula ka saha ka Pak Ustad ka Pak Kiai tuh aita ka kaur mah ta BLT bae gitu. Insya Allah Pak Ustad Pak Kiai bakal bijaksana ketika melihat permasalahan dia akan melihat dari sudut pandang kedua-duanya dilihat dari sudut pandang istri dan dilihat dari sudut pandang suami ketingali masalahna maka diambil menang merahna disitulah fatwa akan keluar coba lamun ti indung coba lamun ti bapak coba lamun ti mitoha pasti saeutik gedena aya bakal condong ka salah saurang betul teh lolobana nu gagal rumah tangga teh kitu maka keur mencegah supaya urang teu ragrag kadinya berpegang teguhlah pada sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena pernikahan itu sendiri adalah buah daripada orang nuturkeun sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itba ka kanjeng Nabi itba as-sunnah an nikahu sunnati ari nikah teh sunnah kami faman lam ya'mal bis sunnati falaisa minni saha jalma anu teu migawe kana sunnah kami atawa ninggalkeun sunnah kami lain bagian ti umat kami tuh an nikahi sunnati nikah teh sunnah kami cek Rasul coba lamun dibaca ku si eta an nikahu santai dulu bieu mah gogorowokan ini mah nyoh-nyoh deuleu bo matak bejaan anak urang bejaan minantu urangnya dina rumah tangga teh eueuh deui urang naon arah tujuan urang rumah tangga teh hiji rek nuturkeun sunnah Rasul kulantaran rumah tangga teh nuturkeun sunnah Rasul maka tangtu nu diteangan nu bakal ku urang dikejar teh adalah nilai ketakwaan bukan sekedar urang berumah tangga bukan sekedar neangan batur hirup bukan sekedar rumah tangga teh neangan batur sare lain sekedar neangan batur dahar tapi neangan batur ibadah naon cenah aopik aya Neng Yuli teh saha istri nah eta teh batur ibadah jadikan dia sahabatmu dalam ibadah ketika orang menganggap istri adalah sahabat dalam ibadah maka komunikasi insya Allah akan terjalin secara aktif gitu Neng Yanti saha gigireun teh suami jadikan dia pemimpin dalam ibadahmu kenapa ketika kau menganggap dia seorang pemimpin engkau tidak akan pernah meruksak atau merongrong kehormatannya rata-rata lalaki ruksak karena dirongrong kehormatan kuno jadi awewe ragrag komarakna kusaha ku awewe kene pamajikana kene lumawi dalam rangka itba'as sunnah tanjirkeun tancapkeun dina hate lillahi ta'ala rek nuturkeun sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan menegakkan ketakwaan hoyong senang Neng hoyong tenang lamun Neng aopik hoyong senang hoyong tenang kama qala Salman kan tujhe dekha toye jana sanam ngajedog aing sok poho ih asik-asik naon haram jadah doang aing telaku nyora laju kasurupan bae saya mah Pyare hota hai divana sanam ngarti henteu lain tarik-tarik tepuguh
Bu, bu, hoyong tenang. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban bantuan la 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 arek moal cak sia sok sing kompak heeh lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban di ditu marek nurutan maranya ngan pabuih jeung sukro lalele sia marek nyanyi ulah bari ngadar sukro atuh pabuih oh si Asep saha Asep oh sangaran Asep Jangar lain lamun urang geus nyumponan sakabeh kawajiban hirup bakal tenang. Pek tanya ka urang dia, teu kudu ka urang dia, tanya kana pribadi masing-masing. Kamari bulan puasa bulan Ramadan, aya nu calang puasana? Nyaho aing beungeut tau. Nyaho aing nu mana nu calang nu henteu? Heeh nu calang mah geuneuk ieu beungeutna ge. Lain aing nyebutkeun beungeut langsung narutupan beungeut heula. Tanya ka pribadi masing-masing bisi aya di dieu ngahaja ninggalkeun parentah puasa padahal teu aya udzur syara. Islam balik berakal sehat pan si eta teu puasa ulah ka suudon ulah waka suudon buah gering si eta teh ih pugu cager buat boga akal ih pugu bogaan akal ih buat can balik jakumisna jeceng kumaha teh Asep posan teu lamun aya di dia anu ngalawan parentah Allah ngahaja teu aya udzur syara tapi wani ninggalkeun puasa wani manehna nyemen wani ngabatalkeun ninggalkeun puasa batur mah puasa aya pendak jeung jalma malah hak lehek kos puasa atuh nyiduh lekoh alabat anu puasa aing leuleus poe ieu mah budak padahal bagus nyarimi tadi aya nu kitu aya kos nu heueuh ai kos nu heueuh ka ayana mah la paradahaga halabahab karasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucunguk mapah kawas hormati Mekah ningali panggeroh piring kawas kue odading jauhkanlah kami dari ninyuh sarimi jauhkanlah kami dari hitutna cai dengan sengaja dia meninggalkan puasa maka tanya hati nuranina tenang moal setiap orang ninggalkeun parentah Allah atau setiap orang ngarumpak naon larangan Allah itu akan menyisakan gundah gulana dina hati orang anu akhirna ngadatangkeun kegelisahan dan sirnalah ketenangan sidik lamun urang dia hayang tenang ulah wani-wani ninggalkeun parentah hiduplah dengan takwa kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Hei orang-orang yang beriman, seandainya engkau hidup dengan takwa kepada Allah, di atas jalan ketakwaan kepada Allah, maka Allah bakal mere cahaya hidayah nu disebut Al-Furqan. Naon cenah? Jadi ku cahaya Al-Furqan eta hirup urang bisa ngabedakeun mana nu alus, mana nu goreng, mana nu awon, mana nu sae, mana nu halal, mana nu haram, mana nu pantes, mana nu henteu. Tuh. Bisa urang ngabedakeun teh
diberi kekuatan ku Allah keur ngabedakeun keur nyingkahan pamaksiatan kunaon sepanjang urang hidup takwa ka Allah tah rumah tangga ogenan neng Yuli neng Aopik lamun urang dibarengan ku katakwaan insya Allah sehebat apapun halangan rintangan yang akan kalian hadapi nanti Allah akan bersama kalian naon jimatna eueuh deui sabar innallaha ma'as sabirin ketika urang rumah tangga dilakonan ku katakwaan dilakonan ku kasabaran maka Allah akan menyertai orang-orang yang sabar alhamdulillah hiji tak matak tancepkeun dina naon dina hate lillahi ta'ala man nakaha lillah wa angkaha lillah istahaqqa wilayatallah saha jalma anu nikah karena Allah atawa saha jalma anu nikahkeun budakna karena Allah putra putrina karena Allah Allah bakal mere pertolongan ka maranehna amin tuh hiji nu kadua hikmah atau tujuan rumah tangga teh adalah wa taktsiru ummatin nabiy sallallahu alaihi wasallam niat nyeueurkeun umat rasul naon cenah neng panganten bisa ngomong tak? Oh bisa. Aopik, naon Aopik? Oh nggak bisa. Jadi rumah tangga itu niat memperbanyak umat Rasul. Makanya nanti Aopik musyawarah sama Neng Yuli. Neng, insya Allah kita akan niat memiliki anak 12. Amin. Boom. Pancek Rasul ge Neng Yuli tazawwajun nisa ay tazawwajun nisa wadudal walud ay waludal wadud nikahilah olehmu perempuan yang walud naon Neng Wati walud teh ari walud teh nya eta anu subur naon Neng nikahilah olehmu perempuan yang walud perempuan yang subur teu kaup kacolok laju geureuneuh bae begitu lahir kembar dua nyiram deui reuneuh deui tunji alhamdulillah sedang bae atuh boga anak 10 mah atuh heueuh pan lamun Mang Asep boga anak 10 hek lebaran baralik budak kabeh nu kahiji nepi ka nu bungsu balik 10-anana barang beres Sawal tanggal 5 Sawal mak pak cek budak Mang Asep marek eueuh deui maklum pan gawe di kota mah pan teu bisa naon teu bisa santai gitu kumaha cek budakna ieu mah jeung meuli beas gepok 2 juta nu kadua mah atuh hampura jabidan mah teu bisa salse ige pedah ditelepon aya nu ngalahirkeun kumaha cek bidan ieu mah jeung meuli beas gepok deui 2 juta leupi ka nu 10 eta anak nu 10 mere deui ka Mang Asep gepok deui 2 juta amin amin siap boga pamajikan henteu alhamdulillah oh barang eta pamajikan Mang Asep ngahing-hiung ceurik bari nyekel duit kumaha cek Mang Asepna kunaon sia leweh nalangsa bapak nalangsa kunaon pak eta duit dicekel ku sia henteu bapak aing nyaho rek kieu mah nyieun budak teh 20 mantak Neng Yanti cek papatah kolot baheula banyak anak banyak asli nah tuh tanyakeun ka kolot urang baheula tah kan geus sarepuh kieu baheula keur ngurus budak keur laleutik sok gampang tah henteu tah babari gampang tah henteu babari tah henteu tah rezeki babari da budak mah lahir ka alam dunia atuh mawa rezekina sorangan ieu budak lahir jalma lahir ke alam dunia atau mawarizina sorangan memeh lahir di alam dunia encan ge lahir umur 120 tahun ku Allah geus ditetepkeun bikatsbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi syakiyun au sa'idun geus ditetepkeun munasabah eta ustad kiai ulama ngajak ka urang sadayana supaya ngayakeun doa bersama di imah nu keureuneuh osok di dieu oh eta ieu naon ngaranna teh hajat 4 bulan aya lila-lila teh hajat 4 bulan
meakeun suguh atuh hajat 4 bulan. Riungan 4 bulanan. Eta teh tujuanana urang minta ka Allah supaya Allah netepkeun kasayan. Allah nakdirkeun kasayan. Bu, Bu, ayeuna budak geus geledek. Cek aturan, duit urang teh kudu weuteuh da geus teu dipake ngabiayaan budak. Ayeuna karasa ku ibu kumaha? Budak geus rumah tangga, budak geus garawe, geus arideng, geus bisa neangan milik sorangan. Weuteuh teu ta duit ibu. Sarua teh jeung baheula brak-brok. Beda. Kenapa? Karena beban urang geus teu sarua jeung baheula. Baheula mah urang boga beban, kudu ngabiayaan anak, kudu ngabiayaan sakolana, kudu ngabiayaan masantrena. Ayeuna mah budak geus lepas di sakola, geus kaluar ti pasantren, sarua eta milikna. Beda. Matak ulah hariwang Ayuli. Ulah hariwang Opi, ulah hariwang Neng Yuli, urusan rizki mah urusan Allah. Urang mah darma ikhtiar. Ngan lamun Opik hayang mahmur, hayang subur, omat ulah ngabohong kanu jadi pamajikan. Mun salaki tukang ngabohong ka pamajikan. Tuh, dulu tersangka nama dulu sadori. Ulah nyalahkeun sasaha kang lamun usaha urang jutjet. Milik jutjet hararese kunaon akangna dolim ka pamajikan. Seolah-olah duit nu diteangku akang teh duit ladang usaha teh meunang urang padahal hei. Eta teh doa pamajikan. Rizki pamajikan. Urang mak darma neang. Matak semakin engkau mencukupi, semakin engkau membuat bahagia istrimu, semakin ngagolontor ta rizki salaki. Coba-coba Mang Asep korek ka pamajikan. Oh, coba-coba ta lamun urang, lamun salaki koret ka pamajikan, ieu mah teu dipentak ku pamajikan tara mere. Hei, laki-laki, jangan engkau jadikan istrimu pengemis. Kenapa? Dia mau mengikutimu, meninggalkan ayah ibunya dengan harapan bisa bahagia hidup bersamamu, tapi ternyata hidupnya dikere. Atuh heueuh ku bapak nama pa hayang sapatu meuli geulis meuli. Atuh heueuh ku indung nama ma atuh neng mah teu make kongkorong nya urang meser geulis urang meser. Coba pelebah kawin coba ngomong ka salakina kak pira aku hirup teu make kokorong acan ai sia teu nempo usaha aing ha nya ge akang can kabeuli tong kitu bahasana nya geulis doakeun akang sing lancarnya doakeun sing aya rezekina dibelikeun jangankan kongkorong rantai anjing ku aing dibelikeun betul. Tapi kenyataanna ce atuh kami ge lalaki ieu heuy dengekeun ieu awewe sorry haram jadah doang kami ge ieu kaum laki-laki lain teu hayang eta ngabungahkeun awewe lain bukan tidak mau kami menyenangkan para istri tapi heuy ku eueuh mah rek nu dibikeun. Atuh heueuh mah nya aing kudu ngagadekeun siki hiji. Jadi kumaha atuh pamajikanana sabar. Laras kitu. Suamina oge sabar. Pamajikanna sabar, salakina jujur. Insyaallah. Maka kiat untuk menjalin rumah tangga anu harmonis. Neng Yuli hiji Neng Yanti saur Ibnul Qayyim ciri awewe solehah mah minimal pondok dina 4 perkara. Naon cenah? Pondok dina 4. Hiji pondok leungeun. 2 pondok lisan. 3 pondok matana. 4 pondok sukuna. Hiji pondok leungeun. Naon hartina awewe anu pondok leungeun?
lain berarti kudu ngeteplek kieu lain. Kau si unyil lain. Awewe anu pondok leungeun maneng Yanti. Awewe anu teu ceceremed. Awewe anu teu boros. Ketika nanti diberikan kekuasaan oleh suami untuk memegang duit, mereka harti. Yo, tah. Olah kumaneh. Pegang sama kamu nih uang bulanan buat resiko di rumah. Ingat, salaki teh moal salilana sehat. Salaki teh moal salilana digawe, aya istirahatna betul. Ketika suami gering, ketika suami sakit, aya biaya keur berobat. Ketika suami teu gawe aya biaya keur ngaganjel. Tapi lamun awewena boros eutik-eutik COD. Henteu puguh COD mah ieu mah nyeblak we teu eureun-eureun. Henteu aya nyeblak mangan eta. Aing nganter budak geuning ka sakola. Cewati. Ka mana? Atuh ieu rek ngajadikeun si Puad ka PAUD. Oh, sakali jajan budak mah jajan cilok 2.000, induna mah jajan baso 15.000. Ari budak naraksel minta duit 2.000 kumaha cek induna jajan we sia mah. Pira kadar budak minta duit 2.000. Kakara ge minta 3 kali geus molotot induna jajan we sia mah sakola kitu. Padahal mena jajan baso 15.000 nya. Maka Neng Yanti awewe nu solehah mah pondok leungeun henteu bor henteu cecerem terang ceceremed cukat cokot nya Neng Yanti nyiseuhan calana opik begitu dikodok aya 200.000 kumaha cek Yanti alhamdulillah rezeki anak soleh jadi anjeun si Wati ngabaso lantaran mendak duit 200.000 tah eta ceceremed nu kitu ngaranna mantap ulah sok pondok leungeun. Ulah sok pondok leungeun. Nu kadua pondok lisan. Naon cenah? Pondok lisan. Naon pondok lisan teh? Wanita yang tidak mencela suaminya. Naon cenah? Dasar ge heuh aing mah gableg pam salaki teh heuh. Age itu kumaha? Nya. Judulna mah eta nganter budak ka sakola. Budak asup ke kelas induna ngobrol jeung babaturanana. Uplok ngobrol hal ngomongkeun salaki. Aya nu kitu. Aya awewe ngahaja ngumbar-ngumbar urusan rumah tanggana ka batur eta awewe nu kitu ngaranna awewe nusuz. Eta nu kitu ngaranna awewe pengkhianat. Dengan sengaja dia mengumbarkan aurat rumah tanggana sorangan. Heuy. Neng Yanti ini Yanti ieu mah. Jadi rumah tangga mah kudu kawas nyieun kopi, naon cenah? Tingali. Orang ketika menyuguhkan kopi, jangan biarkan orang lain tahu urusan dapur. Jangan biarkan orang lain tahu keadaan dapur. Yang penting yang orang lihat adalah takaran kopi dan suguhan kopi yang bersih dan rapi. Nu kadeuleu nama kopi teh alus. Urusan di dapur kopi acak-acakan jeung gula na murag tong apaleun batur mah nu penting kopina kadeuleu tah matak rumah tangga teh tong apaleun batur kaayaan rumah tangga urang kieu kituna ya zaman kiwali mah Pak Ustad di-upload dina Facebook. Masya Allah, saya terkadang ingin bertanya apa motifnya, apakah hanya untuk mengemis like ku hayang di like itu. Pira kadar like batur nempok status urang dina beranda rumah tangga si ieu keur gojrod like ukur di like wungkul naon sih betul pelebah ninggang jalma nu macana nu hewa ka urang cocok sia lebok kadinya puas terus teh pelebah katempo ku baturan ngan ukur deng teuing nulungan henteu ngalaik henteu komen atuh jah henteu gara-gara loba HP ibu bapak Facebookan
ngupload masalah rumah tangga diuploadkeun kana Facebook rumah tangga acak-acakan. Betul? Mentak ulah sok mantak kudu pondok lisan ulah nyawa ulah nyelak salaki gitu, ulah nyelak mencelak selaki-laki komo melaknat na'udzubillah. Balik tak awewe anu solehaha mace gede ka isin naon cenah ce gede ka isin. Jadi wanita soleha itu Kang Opik besar malunya. Seorang wanita soleha itu jadi cek urang Sunda mah gede ka isin. Kalau kata Opik mah besar kemaluannya gitu. Nah saya sering. Jadi gede ka isina gitu Kak Opik. Mata saking ku isina Neng Yuli ngomong jeung salaki ge ditutupan kumak naon ditutupan ku tungtung tiung. Cek Neng Yuli. Apa? Beas beak. Ku isin gitu ku isin. Saking isina gitu. Lantaran naon? Awewe soleha mah isin sieun teu kapake ku salaki. Sieun teu diredoan ku salaki. Mang pirang-pirang awewe salat tapi teu ditarima ku Allah. Kunaon sebabna? Wamro'atun batat wa zaujuha 'alaiha sakhitun. Seorang perempuan, seorang istri yang tidur padahal suaminya marah kepadanya. Ih, anteng bae saya tama. Atuh salaki datang sugan nyampakeun, sugan mapakeun. Ih, ongkoh-ongkoh bae mah lor. Teu nyahoeun. Atuh jangan. Tos magrib meureun lalaju TV meureunnya. Ari jam 7 mah eta lempo TV manehna. Kunaon jam 8 TV lempo manehna. Poti hudangan ku salaki ditokeran nye hudang. Hei hudang. Cek salaki. Kumaha cek majikan? Ha, yang sabar ya. Awas Neng Yuli ya. Kudu awas. Jadi ulah nyelak ka salaki. Laras kitu. Anu kasabaraha ya? Anu katilu datang kopi. Nuhun. Thank you very much. Boh atuh. Hei budak, wayah kieu ngopi atuh sedeng. Kok mah jeung udud banyak. Nu katilu Neng Yulianti, wanita soleh itu gambaran wanita soleh itu adalah yang pendek matanya. Maksudnya naon? Sakur nu dideule teu dipikir hayang. Sok awewe mah. Indit ka pasar. Balik teh gagaro teu ateul. Heeh, lantaran naon? Aing hanjakal teu meuli mukena simer. Men ku aing bieu teh dibeuli. Bapak anteur ka pasar aya kitu. Neng tadi ningali mukena simer. Pokona mah neng mah lamun teu kabeuli mukena simer moal salat Id. Cing, pan ustad mah teu apalan simer. Oh, kumaha cek Neng ieu, cek Neng Etin. Oi. Heh, Etin. Cek Etin aya. Heh, Etin. Lain simer ayeuna mah heuy tinggalin sia mah. Geus teu usum simer mah kitu, ayeuna mah usum mukena burgundi. Eta sapanjang jalan kigibas bae make mukena burgundi. Sakur nu dideuleu pokona awewe mah hayang.
nempo esih make tiung eta teh denai aing hayang make denai nempo edah make eta make daster pulkadot hayang nya kitu awewe mah matak ulah kudu pondok mata nya teu sakabeh nu ditinggal teh dipikahayang kudu berdasarkan pangabutuh. Artinya wanita solehah mampu menjaga harta suami. Jadi ulah komo dibere gede ye Neng Yulianti. Ulah komo dibere gede ku salaki ku opik. Dibere leutik bisa nyimpen. Alus tak awewe. Budak, urang boga pamajikan ya. Dengekeun kakak dia ngomong ya. Urang boga pamajikan. Ulah komo merek gede, merek leutik eta urang ka pamajikan. Bisa neudun mahina bisa nabung, alus teu? Tes eta korban pamajikan meureun. Nya alus nemen cenah Heeh. Geura, sok geura. Royadi. Wayadi. Geura ronsen ke rumah sakit geura. Pasti aya mata pamajikan kemencerong kieu bea. Dibere gede andai kata mere 1 juta ka saha ka Neng Yuli. Opik teh kumaha cek Neng Yuli? Mumpung dibere gede disimpan sawareh bisi isukan butuh alus teh. Cenah dibere leutik ku opik dibere 300 kumaha cek Yuli ngan sakieu henteu kitu tapi alhamdulillah nuhun dipasihan deui tuh dibere 300 disimpen sawareh tuh kudu gede neundeun mah ngaranna ge neundeun mah ulah gede-gede nu penting bisa neun kupun guru diwarah teh kitu abdi Pak Kiai lamun maneh dikersakeun boga milik bijakeun ka pamajikan maneh rek gede rek leutik sing bisa neundeun kumpulkeun mahi kana 1/2 gram belikeun 1/2 gram mahi kana 1 gram belikeun kana 1 gram lantaran ai harta mah tutulung tatalang raga ketika opik butuh modal ketika Neng boga kahayang ai boga mah simpenan emas 1 gram 2 gram gampang nginjem kabat sok Yuli nginjem ka dulur leuheung diinjeman palebah henteu nyeri hate moal nyeri hate padahal janjian henteu sugan cek dulur gerang nginjem ka aing sia diinjeman ku aing henteu ya urang nginjem ka dulur teu diinjeman ku dulur heuh batur ge lain teu hayangeun heuh sarua boga pangabutuh betul teu tapi kunaon urang nu nginjem nyeri hate itu karena tidak sesuai dengan kenyataan. What the meaning is the nyeri hate. The name is the nyeri hate adalah sesuatu yang tidak sesuai dengan fakta. Betul? Karena harapan kita tidak sesuai dengan fakta atau ngejedok aing teh yo. Karena fakta yang terjadi tidak sesuai dengan harapan, maka terbitlah kecewa. Maka kecewa hanya akan hadir kepada orang-orang yang mengharap pemberian orang. Mata hirupan ulah ngarap-ngarap pamerebat. Oh, ieu mah ai ulin tara mawa udud sia mah. Oh, ai korek dibawa ai udud teu mawa. Lah kege si Asep neng teu mau udud, kege si Wajudi mawa ieu cenah. Aya gudang ada badam. La ilaha illallah. Atuh rokok karuhun eta mah. Jadi jalma nu ngarap-ngarap pamere batur mah bakal kecewa termasuk urang ketika urang nginjem ka badulur lain teu hayangeun dulur ge sarua boga pangabut atawa batur boga rencana nu ketika Neng Yuli boga simpenan insyaallah kehormatan rumah tangga bakal katulungan. Tadi di Neng Yuli kudu bisa bisa memanage gitu. Ulah boros. Tapi salaki oge ulah Kang Opik. Jangan pelit. Kama qala Salman Khan.
awewe hayangan barang pake bere awewe ulah sok cap jahe bisi awewe hayangan make gengge pasti salaki bakal dibere sun salaki ulah hararese mon awewe menta boga kari bere salaki ulah sok cap jahe mon awewe menta boga kari bere awewe ulah sok hare-hare lamun salaki arek indit digawe cium leungeuna tuluy bari di sun salaki pasti inget wae buru-buru balik hayang geranyeng celek salaki pasti inget wae boro-boro balik hayang geura nyeng celek hidup nyeng celek hidup mun boga nyeng celewanana ai teu boga merek nyeng celek dana naon sia tuh hampura pak kiai hampura ieu mah. Jadi ini masyarakat keur capek kieu mah lamun diajak serius pasti ngeuleuh. Geus moal beres acara teh pasti nanya, "Ustaz eta di mana mau balik?" Ciamis, jauh-jauh. Ai kitu kunaon? Teu rame. Lamun teu rame pasti aing diaromongkeun. Sok. Pugu ieu mangsa ari ngahaja. Menang tatanya ka Ustaz. Pan kamari cenah Ustaz rek ngondang jeung Rajab. Teu kabagian atuh eta ieu telat. Disangkana meureun aing teu payu meureun. Pan ieu ngahaja Bapak Saari teh ngondang tinu jauh ti Ciamis. Ameh urang dieu bisa sedekah sia teh. Sedekah. Sorry. Hayang sore atuh hese teh ngondang tinu jauh. Pencet bae ku sia tuh kokolor aki-aki saruri geura kege. Jadi ang opik ulah kok istrimu dia menyerahkan hidupnya harapannya dunia akhirat kepadamu ketika melalui ijab qabul. Masih ingat tadi? Bahasa naon? Bahasa Arab. Tingali. Lamun cek urang dieu mah eta teh bahasa Arab teh ijab qabul teh ya afiq. Ngajedog cing. Cing sok poho engke ulah kang ganggu cing. Ya afiq. Ipan bahasa Arab. Sia macam-macam bayar dogo aing teh ya. Lamun lain panitia mah dibedil dah. Tuh aing mah poho deui ieu teh da. Ya Afik, angkah tuka wa zawajtuka. Kitu lain? Eta lamun dengekeun haram jadah doang. Hei, dengein. Please deh. Kalau orang lagi ngomong itu dengein. Kalau tidak, iya. Kalau tidak didengein ya menjedog. Iya. Ini harus dikonfirmasi. Kalau tidak dikonfirmasi, takutnya akan sangat mempaurkan. Kalau perkara sudah sangat mempaurkan, nanti kesananya akan mengerujitkan. Betul. Jadi naon bi teh?
Naon dia ingat tak? Tuh si eta pohon deui sarua. Power kan? Power. Tuh mantak Opik ketika tadi cek wali angkah tuka wazawaj tuka lamun cek bahasa orang di mah. Ya Opik, hari ini saya serahkan anakku kepadamu. Dulu dia aku besarkan dengan segenap jiwa dan raga. Dulu aku usahakan, aku upayakan jalan kebahagiaannya. Aku sekolahkan ia, aku biayai dia tanpa perhitungan. Apapun yang dia inginkan aku turutkan. Aku turuti. Hingga datang takdir Allah kepadaku, hari ini aku harus berpisah dengan anakku. Maka hari ini aku serahkan hidupnya dan matinya kepadamu. Surganya, nerakanya kepadamu. Kumaha ka Opik? Sanggup? Lain pakaur kuat teuing. Lamun akang nempok, biu kumisna tuyung gitu. Atuh kumis pakaur kuat nyuri dang. Pasti peresen dicium kuno kumisan, kumis pakaur nu baplang sakali nyium ngajengkang. Sanggup? Kumaha cek Op? Ngajak heula pan ieu Opik ieu ngomongna. Emang kawin jeung maneh gitu? Kumaha cek Opik? Qabil tu nikahaha, gitu kan? Saya terima nikahnya. Lamun disundakeun cek ukuran urang dia. Abdi nampi amanah ti Bapak. Abdi nampi amanah ti Bapak. Abdi janji di poeunna Bapak, di poeunna Allah, disaksikeun ku malaikat. Abdi tanggung jawab dunia akhirat ka Neng Yulianti. Baheula Neng Yulianti urusan Bapak dunia akhirat, ayeuna tanggung jawab abdi. Bagjana, cilakana, duniana, akhiratna tanggung jawab abdi. Ngaliuk amil teh, naib teh, atau pak kiai teh, saksi sah. Maka disitulah aras bergetar, malaikat menitikan air mata. Kenapa? Melihat keberanian Opik yang sanggup menanggung jawab dunia akhirat urusan seseorang. Padahal nanggung jawab awak sorangan ge teuing mampu teuing henteu. Loba lalaki nu cilaka isukan. Loba lalaki nu cilaka isukan gara-gara tadi teu bijaksana, nuturkeun hawa nafsu egois, merasa dia paling pemimpin di dalam rumah tangga. Padahal seorang istri dia berani mengikuti suaminya bukan karena apa-apa, dia percayakan hidupnya, harapannya, surganya, nerakanya kepada suaminya. Mata lalaki mah heuy ulah eureun ngaji. Sakali deui, lalaki mah ulah eureun ngaji. Sebab lamun orang eureun ngaji bisi bod. Lamun lalaki bodoh arek kumaha ngadedik pamajik. Lamun pamajikan bodoh arek kumaha ngadedik an. Lamun anak bodoh erek kumaha bakti kanu jadi indung bapa. Tah eta urusanana mah tak meupeujeuh ka saha ka Opik. Jangan berhenti menuntut Tanyakan pada ustad yang bergoyang. Tanyakan pada ustad yang dekat. Dekat emang inul ustad. Jadi kitu tah. Aya naon? Sharing jeung Pak Ustad. Insya Allah Pak Ustad akan online. Ya Pak Ustad ya? Atohun Ustad mun aya nanya. Jangankan Opik membawa sesuatu, tidak membawa sesuatu pun Ustad akan senang menerima Opik. Komo lamun Opik mau biskuit, seneng. Gitu. Nya, ka Opiknya. Nanti kalau ada ya sesuatu yang mau ditanyakan, datang ke Kiai, ke Ustad. Lengoh, nya mawa we tambah era mah kitu. Kongguan. Tapi kongguan ulah kongguan munafik. Pan kamari mah lebaran loba kongguan munafik. Lebaran lalucu. Susuguhna ripu. Kongguan munafik. Sina kiripik. Ai cangkang kongguan ai dibuka kiripik cau. Nanti iraha kongguan memproduksi kiripik cau. Nya. Gitu. Mata ka Opik gitu. Sepanjang orang hayang terang benerang rumah tangga, Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka para kiai, guru-guru urang. Nu dianggap guru, dianggap sepuh supaya rumah tangga urang berkah. Amin. Nu katilu Kang Opik. Hikmah rumah tangga teh adalah ngaraksa
wa hifdzuddin, ngaraksa agama. Dengan kita menikah, menyatu dalam akad nikah, itu orang ngajaga agama. Kelestarian ras manusia terjaga dengan fitrahnya, agama juga kajaga, maka manusia berkembang biak. Atuh pan moal ujuk, atuh moal ujuk kecos atuh. Emang hayam gitu. Allah tahu hajat manusia, Allah tahu keinginan manusia, maka ngahaja akad nikah diayakeun digelar ku Allah untuk menjaga ras manusia dengan syariat akad nikah. Rasnya terpelihara, syariatnya digelar, agama terjaga, maka urang mah makhluk ciptaan Allah anu mengikuti fitrah. Non fitrah teh agama Islam. Matak lamun jalma nyegok dina fitrah deuleu kalakuanana. Lamun jalma ieu mah teu nyaritakeun urang dieu henteu. Ieu mah lamun jalma nyegok dina fitrahna, heueuh nyegok dina jalan agama, da pasti picarekeun. Hiji picarekeun. Bakal loba fitnah be pokona mah. Lamun jalma geus jauh tina agama bakal loba fitnah, picarekeun, pi omong, pi keul, pi sewot. Ajaib. Aing jok pakaur pi gablogeun cenah. Aing sieun bisi digablog. Kulantaran cek pakaur si gablogeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.